Quran Bismillahirohmanirirohim wala Bimabakdin wala jente ditik-tikjallma bimalibbadin kalawan sabab malingna harta sawwaeh min aslin ti bapak na Auffarin at wati anakna Wassayyidin je Sayidna li Subhatin karena subhat perlu subhati stikokin nafakoti karena subhat nga haknan na pakah Pil jumlati dinasakabeh na anu tadinya Nubiya berartinya Waladharu sareng Ari kawal adhar anuwihlohir qmu ahadi zajaini eta nektik salah sahijinna salaki jeng pamajikan Bil ahari kalawan anu sejena Quran A bisir koti malihi teges na kalawan maling hartana sihad almurozi anu disimpen itu anu disimpen hatwanu diririksa nawan anhu tina itu mal pain ada makakalamun balik De itu sisari teh bagda koniyumnahudinasa bagda nektik lengen katuh hun la sirkotik balik Dayikan malinga sanian Dinabalikan anuka dua ketawakana anuka dua kali patuk tahutah ditektik naonrijjluhu sukuna itu Syrik Alyusro Anubolalah kenca Minmap siiliakinyatanatinana tulang bukuna atau ugal ugelanna itu bitis Walkhodami jeng dampal suku. Pain ada maka lamunmah balik Dei itu sisari teh salisandinabalikan anukatilu patuk tahutah ditiktek naon Yaduhu lengena itu sisaari teh al Yuusro anu belah kenca minkuihatinapi gelangan anak itu Yuusro Pain ada maka lamun balik De itu sisaarikte roban dinabalikan anu kauopati patuk tau tah di tek naon rijluhu sukuna itu sarik al anu belah katuhu summa in saroko tului lamun mah maling dei itu si sarik te bakda kot ima dina sabada netekna na perkara lukiro anu di caritakan itu emak masih keneh maling uziro tah ditakzir itu si sarik Quranwala yuktalu jeng tem menang dipahan itu sisari. Wama jeng Ari hadis ruwiya anu diriwayatkan itu ma min annahutina saestuna Kajeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Kotalah eta maeehan kangjeng nabi hu ka itu bangat ka itu malingnya Mansuhun eta anudina sah a mu awalun atau anu di tak'w. Quran Bikuat lihi kalawan mayhanana itu sisari listih lalin karena ngahalal ke na na maling Balddo apa balik tengah doib kenhu kana itu hadis saha ada ruut ni yu imam darukut ni wogoi ruhu j lianti itu imam darukut ni Wakola sarang paras mucap saha Ibnu Abdilbari Imam Ibnu Abdilbari. Innahu saya tununa eta saya tununa itu hadismunkarun eta hadismun kar la aslante aya asal eta tetap lahu piken itu hadisun